Bakumak, mari ketemuan Jemai Uhti. Oh, seger kita. Ini seger, betul-betul Jemai Jagur. Aduh, kita sayangan atuh. Asal, boleh kekurangan, ayolah. Oh, nama kudus, Yan! Yan to! Woi! Rowas urang! Nah, atuh mana teh? Hayu ulin, urang teh tadi ulin sorangan wae. Lah, urang geus kagok euy jeung Jian, jeung Mai Uhti. Kela Mai Uhti saha euy? Kabogoh atuh, tinggal ieu geus kasep kieu urang semoga kabogoh atuh ayeuna mah. Emang aya nu daekeun kitu ka jelema gorpat juga maneh? Naon maksudna gorpat? Goreng patut. Anjir, geus wani maneh. Wah, dasar sude bebel. Ayo. Panggil dong, oi. Cocol tarangna. Lah. Aduh, Mai Uhti oi nungguan boting. Halo, assalamualaikum Neng. Waalaikumsalam. Ah, Cios, da pendakan teh? Inya eta Cios Neng, ayeuna bade. Nah, atuh meni lami, Neng meni cangkeung ngantosan di dieu. Nya Neng, nya ayeuna bade, bade jalannya ayeuna, antosan nya sakedap nya. Oh, mohon atuh ayu, assalamualaikum. Waalaikumsalam, waalaikumsalam Neng. Aduh, tuhnya tadi cebura ge. Ya ya wae. Jalo jalo ah. Kan ketemu aja Mai Uhti. Cir, untung teu peunang euy. Peunang bisa-bisa tarang benceng nur. Wah, kotor palura euy. Jiga anyar ieu mah. Sorangan ieu. Aing lieur euy cara ngopi cang dulu tisuk. Asli maneh cara ngopi cang dulu tisuk? Heeh. Deng kasian deh lu. Emang meneng geus? Acan. Suan aing teh. Kumaha tuh apa ieu sih? Teuing euy. Kunaon aing maneh? Aing maneh kunaon lompatan kitu? Teu kana naon mah. Apa yang tenang lu lompatan mana yang mah? Lah iya mah biasa weh nyobaan suku terus ganti olina. Jadi tanya tes perang balik bunuh lu. Eh, sinarian mana itu tatayan? Tatayan teh naon mil? Tatayan? Hmm. Si tata jeng si Ian hijikan jadi tatayan. Oh iya karaknya ada orang. Eh, tas si Ian kemana? Si Ian teh ngomong nama rek ketemuan di jembatan Koneng jeng kabogohna. Wah ini si jago tut. Bukan kamu kok? Kela, naon eta jago tuh teh? Jago tuh teh, jalma goreng patut. Oh, ayo sugan deh, jagong butut. Ayo natu. Maya apa tuh kamu si Ian sa? Apa mil, dah si Ian tiap paduin di tuai. Duh, ayo jadi penasaran. Jawab.
Bismillah ini kan. Tadi. Gening si Tata. Ayo Pak Lura ya yang laun datang. Si Tata tadi udah nyolong motor orang. Kalem atuh lu sok mainakin sendiri gitu segala teh. Oh, kalau gue jadi Pak Lura tapi kalau kuan juga preman. Jadi mana benar nyolong motor Pak Lura? Henteu mil, urang mah wani diriungkeun. Jadi kieu yo ceritanya. Urang teh nempo motor Pak Lura. Nya alus jaba segede badag deh. Ngaran-ngaran motor alus atuh sok aya alarmnya. Tah urang teh ditajong motor Pak Lura. Heg teh aya alarman nya kurang teh dijogedan we atuh. Oh, jadi kitu maneh teh. Sugan tarik nyolong motor urang. Pak, sanajan urang jelema teu boga, urang teh racuan colong atuh. Tah, deukeun keuli makana lo sok main sangka wae. Oh yo. Apa tuh, Pak? Nu bieu teh bisa dikasuskeun. Tah. Apa teh lawan kasusna? Pencemaran nama baik. Bapak ada yang di penjara, kurang dilaporkan ke polisi. Ulah tuh Mil. Gak ada kohela tuh, emang dilaporkan mah. Iya tuh lah, jik belikan kabeh. Belikan tapi Mil. Mana yang Mil kenal? Meli susu sapi weh Mil. Mau apa? Lah, eta meli susu yang buka warung gak weh. Aku menasar apa yang mana emang. Mana emang. Lalu dah, pinjam motor nalah. Lempang lah tuh. Udah jauh warung mau cuman kayak tuh. Anjing. Beri jak kera dalilah sekedeng nyaya perlu. Ada. Pisan. Ih, menilami si Ate. Nya tadi teh si Tata. Terus? Nya si Tata teh ngajak among ka. Terus? Nya aku Ate diwartoskeun we bade ketemuan sareng Neng. Terus? Ya tuh Neng ulah terus-terus wae tuh. Di waktu tukang parkir wae. Ya tuh. Bisa warna bade masian tadi ya kamu. Oh nya aya. Tanya kan? Oh iya. Taraaa! Naon iya mah, tiras da gantel. Coba nikmatan Cina. Ih, ha maaf atuh Neng, maaf. Maaf gue cuma maaf. Atuh maaf apa, jalan itu boga, sarung uge lombor. Bukalah. Maaf tuh Neng. Jorok sih ama. Aduh, nyeri butung. Neng, lanya. Ujuk gue. Ayahku. Ayah Kupit tuju naon di dinya lirawae? Ya nyebut Kupit atau A. Mana ada panggilan sayang A ka Neng? Mana nama kapungkur? Ayah nama kan Kupit. Tadi kan Laros. Ayah Kupit tuju naon di dia? Tuju kieu we. Lah, ker ketemuannya jeung si Ian. Ya, betul. Karena itu motornya si Ian lah ya. Ya, kapan? Ya, pada kemana? Oh, iya. Ate, masih rokok ke warung Ocok. Neng. Masa bagi gelis wae, sebut pusti lama om. Ya, A. Masa wae ngarayu nanti. Langsung ngarayu-rayu putu atuh, A. Kan pas putus. Nyatu, nyat. Ya, antar uyu. Nah, gening, kan mau juga ketemu anjing si Ian. Ah, karoream. Nah, gening. Manya masih an cincin tina tilas segantel. Wah, manya. Wah, bener sih yang ngerti balik. Ayo tuh, Neng. Wah, antar kunuwi. Iya tuh. Ayo, Neng. Ruh, ayah-ayah wae. Ketemuan yang mai uhti kalah nyeri butung. Walah. Si Karo blok aing ditinggalkan. Ayo, wae. Woi! Awas kamu panggil doi.
Sat.